Mapag Ramadan 1425 Hijriah, PT PLN Persero Rukun Gawe jeung Direktorat Jenderal Ketenagalistrikan atau DJK serta Ombudsman RI Wawakil Jawa Barat ngokolakeun sosialisasi peraturan penertiban pemakaian tenaga listrik anyar. Dina emprona eta kagiatan teh dipaju keur ngaroncatkeun pangladen anu hade ancokeun konsumen. Dina raraga ngaranjatkeun pangladen ancokeuneun konsumen sarta nyinglar karugian masyarakat turta negara salila bulan Ramadan, PT PLN Persero Rukun Gawe jeung Direktorat Jenderal Ketenagalistrikan atau DJK sarta Ombudsman Republik Indonesia Wawakil Jawa Barat ngokolakeun sosialisasi peraturan penertiban pemakaian tenaga listrik anyar. Dina peraturan ngeunaan penertiban pemakaian tenaga listrik atau P2TL anu anyar teh mangrupa lengkah penting dina raraga ngawewegan pangaweruh anyar ngeunaan pentingna prak-prakan ngagunakeun ka tenaga listrikan kalawan aman tur tabijak. Upama aya ketak make listrik anu henteu kaukur ku KWH sacara hade turta bener bakal ngabalukarkeun karugian boh keur nu ngalanggan boh keur PLN. Bismillahirrahmanirrahim.